Ayana katong car hideung kurang pembulan iraha kajam pangsari. Ayana pacar-pacar ayana paturai tina, ayana paturai tina ira patepang deui sarang geuning asih iraha patepang deui. Malak supa dadang kita sar kita sar para pata nada suka nada maaf papa hajat ibu hajat samudaya kalau lepatan ti rombongan gening asih piriaya kalau patan gunung guntur dicanda kapan pentasan amit bondor pada wangsung abi pada Mitra pamirsa sadaya hapunten sanes kirang sono. Rupina hiburan dina mong ieu urang dugi ka diheuleuh kumargi kasengker ku waktos. Oke, ti simkuring sabarakan teu boleh ngatukeun rebu nuhun ka sadayana anu parantos ngiring arah-rah acara hiburan di ibuna Bapak Kuswoyo sakulawargi. Oke, ti simkuring sabarakan khususon ka Bapak Kuswoyo Ibu Handayani sakulawargi simkuring saprakanca bade pamit bade lungsur sanes pundung pamit sanes bosenan pileuleuyeun sapunyare pegat simpai mudah-mudahan urang tiasa tepang deui dina waktosna rupina sakitu anu kapiatur kirang langgungna nyuhun dihapunten urang pungkas ku wabil taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.